hirup majami. Makanya kalau ibu bapak berpikir duniawi, maka kita akan apa? Itu akan susah. Hirup ma'atos we walal akhiratu khairul laka minal ula walal akhiratu khairu wa abqa. Ada orang yang tidak percaya terhadap surga. Ustaz cantang tuh surga jeung neraka aya. Make jeung ripuh-ripuh boga amal cenah. Surga jeung neraka lagi cantang tuh aya, keun bae bisi aya. Keun bae bisi aya sakitu we. Teueuh mah bae teu rugi da keur urang. Biarkan orang berpikir seperti itu. Makanya bapak-bapak, ibu-ibu, di sini kita akan menjelaskan bahwa ternyata yang lebih kita nikmati dan kita abadi di dunia mantep Pak, orang-orang nerangkeun saha wae jelema nu asup ka surga. Kedah usah ge sering nerangkeun, tapi musim guring bade dijelaskeun di dieu. Cing atuh Pak, urang teh boga amal teh keur anu amal mana anu bakal masukkeun urang ka surga. Al-Qur'an menyebutkan wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Surat Al-A'raf Az-Zukhruf ayat 72. Semua yang Allah persiapkan oleh kita atau yang dipersiapkan oleh kita oleh Allah sudah disiapkan untuk kita semuanya. Sampai kata Rasulullah SAW, beliau menyampaikan, kalau Anda berpikir duniawiyah maka surga sudah lebih dari itu. Kata Rasulullah, lama dakhala ahlul jannah, ketika orang sudah memasuki surga, fihi surahun, kemudian ada orang yang berteriak menyeru. Yang dijamin tos lebat ka surga, aya anu nyalukan, nah gitu Pak. Surga teh kitu. Alhamdulillah. Kan emang ieu teh bakal ngariung teh model kieu deui Pak. Model kieu deui ya. Tong dianggap enteng doang riung kieu teh. Bisi pajarkeun moal dibalas ku Allah. Aya nu maksakeun jadi suku ge init. Aya nu keur jangar ka dieu, sugan wes na di pangajian mah leungit jangar, aya nu ka dieu. Aya anu nyeri waos di dieu teh. Harupi-rupi musim kuring katingal. Alhamdulillahirabbil alamin. Huwallazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa tilkal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun. Bapak Ibu yang dirahmati Allah, pimpinan cabang Persatuan Islam, penuntut peserta otonom, kru media yang sudah hadir pada kesempatan kali ini, dan semua bapak-bapak, ibu-ibu yang ikut andil untuk mensukseskan acara pengajian ini. Mudah-mudahan kita yang berkumpul di tempat ini mendapatkan ridho dan maghfirah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak lepas dari setiap kebutuhan manusia yang setiap hari beres ibadah, kita sudah ditunggu dengan ibadah yang lain. Jadi hidup jalmi mah teu cicing. Tadi ibu bapak tos ibadah, ayeuna urang diantosan kudu ibadah nu anyar. Nanti selepas ini kita sudah disiapkan lagi dengan ibadah-ibadah yang lainnya. Faida parokta pansom wa ila rabbika farghab. Urang maboga amal we Pak, bunya keun bae sangakeun we ka Allah, meunang naon mah teu kudu dipikiran. Kita diperintahkan oleh Allah untuk menanam. Kita diperintahkan oleh Allah untuk dia itu merawat. Kemudian diperintahkan oleh Allah untuk menjaga dari hama. Masalah panen jeung teu masanakeun we ka Allah, karang teu capek jeung mikiran panenna. Karena tidak sedikit orang yang dia menanam tapi mikir jeung kumaha cara panenna. Padahal kita tidak ada kemampuan apakah yang ditanam oleh kita itu akan dipanen oleh kita atau kuberi. Kan urang ge teu apa.
jebret teh punya bulan alaun ari pek teh beurit ngadon miheulaan tinu arit geus diasah beurit teh heula memakan kemudian apa tapadi kita, lalu kita marah di depan Allah, ya Allah ditengtingeun cenah ieu teh paling abdi teh geus beak biaya nah cenah ku beurit cek beurit teh naon beurit tengah bulan mikiran anu boga sawah. Apa salah beurit Bu? Apa salah tikus? Tikus tidak salah. Tikus tidak tahu bahwa yang punya sawah itu adalah orang yang suka ibadah. Malahan utara sholat panen, hari nu sok sholat teu kan bae da beurit mah gitu apalin atuh. Da di pikiran kita cenah teuing beurit teh cenah teu nyaa ka ibu ceuk saha. Bari ibu bapak tiap tahun 3 kali panen dan itu berjalan beberapa puluh tahun tidak pernah mengeluh dan kok beurit sakali langsung nyarekan Allah. Inilah berarti hidup kita diukur dengan ukuran seperti itu dunia kita, padahal di Al-Quran walal akhiratu khairu wa abqa. Jadi orang kudu mikir teh kaharep lain mikir ayeuna hungkul bagaimana kita ke depan akan lebih baik. Ada sebuah wawancara, orang ataupun anak sekolah mewawancarai seorang petani. Pak, dugi jadi petani cenah ieu kumaha? Cenah ujang. Ripuh jadi petani mah cenah. Isuk-isuk kudu ka sawah. Batur mah ningali senang. Bapak mah macul cenah. Isuk-isuk geus kaseran punya, kemudian bolokot kapanasan. Lamun ayana naon cenah kudu dijaga, lamun aya manuk kudu digebahkeun cenah. Tapi cantang tuh cenah boga ataupun panenna teh sesuai dengan biaya yang saya keluarkan. Syek anu nanya, berarti Bapak jadi petani kumaha? Ripuh ngeunah keneh nu dagang. Anu dagang mah teu kudu ngadaguan 3 bulan 4 bulan cenah. Hayang peas tinggal ngeduk. Jeung teu kudu papanasan, naon sababna aya di jero toko. Diwawancarai we Pak anu dagang teh. Bapak, bagaimana Anda menjadi seorang pedagang? Apakah Bapak jadi pedagang itu senang? Cenah dagang maripu. Batur sarare geus jam 2 kudu banganya ka pasar cenah. Muraan batur mah tahajud abdi mah cenah kudu mawa motor kaluar, mawa mobil bari tiris-tiris, kudu ngabengkot bolokot cenah kana ka jero pasar, kudu diangkutan bararawu awak teh cenah. Muka kios cenah geus didaguan kudu meuli. Batu mah sarapan bikin kapoho cenah abdi mah sarapan asaripu dagang diajak dagang teh cenah. Cek petani anu ngeunah pedagang, cek pedagang ngeunah keneh PNS. Cek dagang ya tinggalnya ngeunah PNS tinggal ukur digawe cenah meunang gaji geus tetep gajina ge cenah teu kudu mikiran naon tiap bulan sakitu meunangna lamun gering aya askes da tingali lamun ayeuna pangsiun geus disiapkeun pangsiunanana ni asal ngeunah cenah jadi PNS mah cenah ditanya PNS PNS ditaruh Bapak ari Bapak laras ngaraos jadi PNS cenah ripuh naon gaji itu menang teu bisa gede sakitu we meunangna sakapeung cenah gaji jam tanggal 2 ja tanggal 5 geus beak ngeunah nu dagang jeung ngeunah petanina petani mah tinggal ngarawan panen cenah lila nu dagang ngeunah abdi mah asaripu bari ngajar bari sakumaha ge anger we gaji teh sakitu cenah teu ngeunah jadi PNS teh ieu teh atuh saha nu ngeunah teh atuh Ustaz PNS teh Ustad kemudian sajam diberi duit 2,5 juta tadi mere nya 4 kali ngaji pernahnya 10 juta mana jadi ustad tuang tara meuli disadiaan ku panitia cek cek PNS ieu teh kan ieu teh can tamat kita ngobrol teh ngareuna cenah ustad mah tinggal metikan we cenah ukur ngomong hungkul dibere ku batur cenah tuh cek taros ustad lah jadi ustad teh harus sausaha itu saur PNS cek ustad cek lain ustad ucu ya mah dugikeun ka ustad anu dibayar 20 juta tunggu saja saurna teh ngeunah saurna teh ada baik ditaros ribu jadi ustad teh. Oh gitu, kumaha batur sare ustad ngaji keneh
batur mah papangi jeung budak jeung pamajikanna ustad mah kukulingan keneh neangan lemur anu can kapangi da ngajina teu jelas alamatna nya cenah asaripu cenah batur mah gegeleuyeungan piknik poe minggu ustad mah ngaji tuh Ustad Ucu can pernah piknik namun sahabatnya poe minggu dipake ngaji cenah asaripu cek ustad ari saur ustad anu ngeuna anu senang nu mana cek ustad teh nu gelo sia nu gelo ngeunah mah cenah nah ustad nu gelo tinggal nu gelo mah tinggal seserian nu ngaboe Tuhan teu kudu mikiran tinggal ngahuah teu mikiran gaji teu mikiran naon sakapeung papangi jeung jelema babat batur anu hayang papangina teh asa leunah sama jadi nu gelo teu mikiran hirup teu mikiran naon manya atuh manya urang teh kudu jadi nu garelo ya tidak mungkin kan seperti itu nang ieu Pak anu bade ngawawancarain nu gelo bingung manehna kudu ditanya gitu nu gelo akhirnya sudah stop dan nges mau ditanya nu gelo mah nah bisi salah saya bisi salah kaula anu nanyana akhirnya apa pertanyaannya siapa yang senang itu Pak anu senang teh saha atuh Pak anu mana haroyong tinggal tapi Allah menjawab dengan bahasa yang simpel illal musallin jalma anu sholat tukang tani di bawah sholat mangeuna disyukuri we batur mah tinggali kudu meuli beas abdi mah tinggali alhamdulillah tinggal panen illal musallin jalmi anu dagang di bawah sholat mangeuna batur mah kudu tani segenep bulan kakara panen abdi mah tinggal neduh illal musallin keur PNS alhamdulillah batur mah cenah kudu bobolokot rek bedang duit teh abdi mah tinggal digesek geuning teu kudu mikiran dan geus disiapkeun cenah askesna illal musallin ustad kumaha sarua ningali batur mah ripu hayang boga 1 juta ge eta kudu sabaraha jam kudu nepikeun ka aya jami jam 7 sampai jam 5 50.000 dibayarna nah ieu mah ustad kudu syukuran tinggal bu sajam batur nepikeun ka ngamprot teh anu sakieu kudu disyukuri eta teh nu gelo teruskeun tong eta nu gelo mah tara salat atuh nya rek salat kumaha dina salat lagi sieun besar tapi sampai di situ itulah yang disebut dengan hidup kahantos banyak geuningan urang lalajot kayak ngomongkeun bahwa dia sudah menangkap para pelaku pembuat ataupun pelaku penjual narkoba telah mitirinya ditewak anu ngumumkeunana naon sababna itu yang dia berpikir hidup di dunia itu seperti itu sehingga apa bojona jeung budak nama teu apalkeun bapana kitu teh apal-apal teh geus dina TV ditewak cek bojona teh nah si apa budakna ibu itu sih apa ditewak nah teu apa da ti dieu mah disaraga nah jadi ayeuna make rompi oh sakitu ngagila pahirup majami makanya kalau ibu bapak berpikir duniawiyak maka kita akan apa itu akan susah hirup mah atos we walal akhiratu khairul laka minal ula walal akhiratu khairu wa abqa ada orang yang tidak percaya terhadap surga Ustaz cantang tu surga jeung neraka aya make jeung ripuh-ripuh boga amal cenah surga jeung neraka lagi cantang tu aya keun bae bisi aya keun bae bisi aya sakitu we teueuh mah bae teu rugi da keur urang biarkan orang berpikir seperti itu makanya bapak-bapak ibu-ibu di sini kita akan menjelaskan bahwa ternyata yang lebih kita nikmati dan kita abadi di dunia mantep pak urang-urang nerangkeun saha wae jelema nu asup ka surga kedah usah ge sering nerangkeun tapi musim guring bade dijelaskeun di dieu cing atuh Pak urang teh boga amal teh ke anu amal mana anu bakal masukkeun urang ka surga Al-Qur'an menyebutkan wa tilkal jannatu allati uristumuha bima kuntum ta'malun surat Al-A'raf dan Az-Zukhruf ayat 72 semua yang Allah persiapkan oleh kita atau yang dipersiapkan oleh kita oleh Allah sudah disiapkan untuk kita semuanya
Sampai kata Rasulullah SAW, beliau menyampaikan, kalau Anda berpikir duniawiyah maka surga sudah lebih dari itu. Kata Rasulullah, lama dakhala ahlul jannah, ketika orang sudah memasuki surga, fihi surahun, kemudian ada orang yang berteriak menyeru. Yang dijamin ke sobat ke surga, aya anu nyalukan, nah gitu Pak, surga teh gitu. Alhamdulillah. Kadang gitu bakal ngariung teh model kieu deui Pak. Model kieu deui ya. Tong dianggap enteng doang riung kieu teh. Bisi pajarkeun moal dibalas ku Allah. Ya. Aya nu maksakeun jadi suku ge init. Aya nu keur jangar ka dieu sugan mes na di pangajian mah leuh naon leungit jangar aya nu ka dieu. Aya anu nyeri waros di dieu teh. Harupi-rupi ku simpulin katingal. Semua nyeri waros, nyeri mastaka, anu cilik ngahiung wae aja, ya, anu gerudat di salakina aya, anu ning ayeuna keur memikir menyemutan bojona aja, aya sadayana gini deh, sok, dak kusimul katinggal, mau bisa dibohong, ya, kenapa? Karena kita berkumpul di sini yang penting satu dalam hati yang sama, maka hirup mah kudu kerjasama, ulah sama kerja. Beda Pak, sama kerja dan kerjasama menyambung hati, lamun sama kerja mah can batu nyambung garawe bareng, tapi apa? Hati nanti nyambung, anu nyambung mah di mana? Kerjasama. Udah kan nyambinya jamaah kerjasama dengan ustad kerjasama dengan jamaah, nyambung hati. Beres ngaji teh pan ulang teh nyararabung cili doakeun, ulang ti dieu teh bunga hati teh geus didoakeun ku ustad nya sim kuring ge bunga didoakeun ku ibu ku bapak. Nepikeun ka ustad cing panjang iswanya, cing sehat ustad, cing bawari milik. Ngeunah didoakeun kitu teh. Tah ieu disebut kerjasama. Kalau kerjasama itu bagus, kalau sama kerja belum tentu. Belum tentu. Taskil harus bekerja sama, bukan sama kerja, bukan. Ya. Sok buksa kitu we. Kemudian kata Rasulullah SAW, yang menyeru itu mengatakan, bihada halal makan, di tempat ini ta'ishu bihi, kalian itu akan hidup lama, walan tamuta abadan, dan tidak akan pernah mendapati mati. Gitu saudara Nabi, kalian akan hidup lama dan kalian tidak akan menemukan mati, katanya. Di dia yang mau itu mau apa? Saur Nabi ya teh, saur Nabi. Walan tamuta abadan, kata tidak akan ada orang yang meninggal di sana. Jangan disadayana Pak, di itu mampu harirut terus. Kemudian Rasul melanjutkan, satastamiru fitamattu'i bisihatin jayidatin walan takuna maridon ilal abadi. Engke di ditu jalmi sarehat moal aya anu geuring. Di dieu Pak geuring, di ditu moal maknya di surga sampurna. Mana di surga dia mau aya udara tinggi. Wa qulun may yadkhulu jannah bisiha, jami ka surga mah Pak syariat sadayana. Mau katingal buat ulang-ulang di ditu. Di dieu aya nu ngahulang mah banyak. Di ditu mah moal di surga ulang-ulang. Kunaon Bapak ieu di surga ulang-ulang? Mana bisa Nabi ya cenah. Nyari cangkeng cenah. Nya di ditu nyari cangkeng. Pak, moal. Kenapa kata Rasulullah tasta ataupun satastamiru bitamantu ibisihatin jayidatin wala takunu maridon pil abad. Di ditu moal aya uteuda sarehat jalmi teh keun bae ti dieu mau panyakit ngantunkeun keun mah di ditu mah disehatkeun sadayana. Mata kalamun aya jalmi Pak teu mampu terus pupus keun hese rek nyiparatan dosa teh moal teuing di ditu mah urang geus bersih dosana. Di ditu disiapkeun cara kita betul-betul sehat, luar biasa. Tadi Pak anu teu percaya kana iman, anu teu iman mah itu mah ka harti hadisnya. Seneng ngadongeng kitu pajarkeun teh. Pajarkeun teh ngadongeng. Manya Nabi ngadongeng. Ya. Lalu kemudian lanjutkan wasata dulu daiman sogiron walam takabbura ilal abadi. Di ditu mah jelema teh ngarora. Dia akan awet muda dan tidak akan menemukan yang tua. Bu tinggalnya anu 35an dina keterangan sanes mah rata-rata orang 35 tahun. Sok mulih ti dieu ngaca 35.
dina HP aya kan tinggal jieun 35 tahun ke belakang urang jieun sorangan oh baheula teh urang teh kitu engke teh di surga teh bakal sami sadaya rata-rata sakitu nuju memejeunna pan aya dini teh geuningan sumping ka Rasulullah ya Rasulullah ari mah aya di surga moal mah jangan ngajang ngajang jangan kitu tuh cek Nabi teh dia atuh ulah wae ka punungan da eta dini masuk babari punungan sarua jeung hati-hati kali atus nama teh ulah ka ngajang ieu atus nama teh lila-lila umur cenah ari moal ka surga keur nanaonan ka dia sadayana di surga moal aya kolot semua akan mudah dalam waktunya seperti jami 35 tahun tah dina mulai usah lucu sakieu ini kan beda muji batur ada muji batur puji batur mah hese ku sorangan we atuh nya model isu sakieu teh bageun nya Pak Haji dengan batang ke 35an Bu Haji 35an kita teh Bu engke mah glowing moal aya lagu lawi ya sampai disebutkan bisihatin jayyidah artinya apa dia betul-betul awet muda Pak anti aging bisihatin jayyidah gitu jadi artinya apa dia muda sekali kelihatannya seger atau Pak di surga aki-aki jeung mini-mini hungkul sok kabayang ku ibu jadi itu mah nyara rembo bilangnya jeung asa geumpang di banyak sekali usaha itu jadi itu mah cara cek atuh Pak kitu demikian kan tiap hari Jumat pikul yaumil Jumat setiap hari Jumat ibu-ibu memakai pakaian putih dan dia belanja ke pasar yang ada di surga kita di Jumat teh umar ending teh ibu-ibu teh belanja Pak ke pasar jadi nanti ibu-ibu mah teh di dunia we di akhirat we balanya teh deureun nah sabab eta sifat awalna bae eta mata kalau deureun balanya ibu-ibu mah geuning sakitu we mata boleh panaosan tuh tinggal seueur bisa peseran sadaya sok ngaran dagang teh bareak bunga hatena ya itu ibu tiap Jumat beri ibu-ibu tapi teu marawa kantong ya dan nyarana kantong merek pengajian Pak saya ibu-ibu bangun marawa kantong pengajian mau ditaros nahan maksudnya dan bisa apa ya jadi ibu bapak itulah kemudian wasatastambiku walan tahzuna abadan ilal abadi engke di surga moal aya jalmi anu sedih sadayana senang tah tadi wang suli kamu tadi petani nu dagang PNS ustad gelo di ditu mah ngariung di anak-anak nya sesi paling asa gelo bae tapi di surga sing nu gelo di dieu mah cageuk gitu sumpah kan ka surga mah jadi di surga nu gelo coba calakeun sadaya dapat tadi diterangkeun di dieu mah sarehat usah kalabat nu gelo sumun apa di mana kan kewe tak kuana tuh bisi pernah papangi jeung gelo engke nasaga ka surga malahan mu leuwih leuwih ti heula mamena asupna itu geus nabok ti heula itu mesti heula oh ternyata sebelum gila dia banyak amal soleh dan dihitung sebagai amal solehnya maka dia akan dimasukkan ke surga yang sebelumnya ada di Ashabul A'raf dulu tapi amalnya banyak dia dimasukkan oleh Allah ke surga lebih dulu mungkin bisa seperti itu beres pak itu atas bu jadi tah eta cara mikir ka hari urang mah tong mikir ayeuna mikir ka hareup mata hirup mah kudu naon hirup mah tong hitungan sakitu tong hitungan hirup sok moal gede rezekina ya kalau kita berkata hidup tidak hitungan babari rezekina lamun hitungan sakit we rezekina model digawe nah dibayar 50.000 nepi ka jam 12 leuwih 5 menit eta mah dihitung-hitung asa dilebah leuwih ti jam 12 da abdi teh dugi ka jam 12 ni hitungan mata rezekina teh sakit we numutkeun waktuna urang mah ulah Pak naon ku ngarah ku Allah dibere rezekina leuwih loba. Kemudian kata Rasulullah SAW beliau menyampaikan melanjutkan hadis ini beliau menyampaikan uritul jannah aku diperlihatkan surga ketika Isra Mi'raj itu katanya tinggal Pak ditinggalkan surga sama Rasulullah aku setiap aku pun dilihatkan surga kepada faida ahli dakhiliha ternyata orang yang memasukinya orangnya beda-beda ka surga teh aya nu ieu cek Nabi nah cenah nu ieu mah kieu nu ieu mah kieu oh ternyata kata Rasulullah ada orang yang masuk surga tetapi dia itu berbeda amalnya
Beda amal apa? Sok nu bade ngandalkeun satu Pak urang yang mudah-mudahan lah teu kabehanana ge urang teh aya hiji yang bisa asup ka surga teh atuh. Nya. Peureun mah ieu teu bisa nu ieu atuh. Yang pertama, yadkhulul jannah bi ilmihi wa yadkhulul jannah bi malihi wa yadkhulul jannah bi ahlihi wa yadkhulul jannah bi jihad bi ibadatihi wa kullu amalin ma yardo alaihi. Malah aya hiji amal anu dipikarido ku Allah teu jelas amalna dengan Allah ridho bakal ngasupkeun eta jalma ka surga. Nu kahiji aya jalmi lebet surga bi ilmi ku ilmuna. Para sahabat naroskeun manhum ya Rasulullah, siapa orang itu? Kata Rasulullah, Amr bin As wa Abu Hurairah. Amr bin As tos mayunan jeung Abu Hurairah ku ilmuna. Tinggal Pak aya contohna ieu teh tinggal. Jadi lamun bapak ibu resep nyara ilmu engke teh bakal nuturkeun sahabat nu ieu. Pan Rasulullah anu jami lebet ka surga teh 70.000 beri goiri hisab tanpa dihisab. Ya, 70.000 itu. Orang yang ikut ibadah haji saja pada zaman Rasul itu sudah 100.000. Sudah ada sisa 30.000 yang dia belum bisa masuk surga tanpa dihisab. Dugikeun ka aya jami sumping ka Rasulullah. Ya Rasulullah, wios abdi mah anu ka 70.000 wes nah, nu terakhir abdi anu ka surga. Ceuk Nabi teh, sabar kok ka ukasa. Di nu terakhir teh ukasa. Eta sahabat Pak, teh urang jeung Rasul kuninga eta nya ukasa. Padahal anu lebet ka surga teh meureun kudu katataan sadayana 70.000, anu ka 70.000 nu terakhir teh ukasa. Rasul pinter nepikeun ka tiasa nyebatkeun jalmina sabar kok ka ukasa. Bieu nu terakhir teh ukasa, janten abdi moal atuh cenah. Da bieu atuh kapilulaan. Kikiran luangit. Mun tak kali mah sendiri dia nagos. Akhirna ngaleos ngobrol di pangkeun Nabi. Biasa ku jami anu kecewa mah kitu kan ngobrol di tukang. Mata lamun anu ngobrol di tukang eta teh kecewa sakitu. Nah, akhirnya dia ngobrol, "Muslim Nabi, urang padahal sarua minus sanjung Nabi, tapi urang teu asup anu 70.000." Ka kuping kan kadang ku Rasulullah dia terdengar. Akhirnya kata Rasul, "Kadi cenah. Tong ngarang ngomong wae." Ini ribut teh cenah. Hoyong janten tas kieu, kadi. Akhirnya apa? Ibu dicalukan ku Rasulullah. Tinu 70.000 hiji jami kenging dana 70.000. Cing kira-kira aya peluang. Tapi ka urang Pak tina 70.000 tiap hiji nyana 70.000 rada aya remeng-remeng. Berarti 70.000 tinu hiji nyana 70.000 jadi sadarana sabaraha? Sadarana sabaraha? 70.000 kali 70.000 sabaraha? 40 naon? 4,8 miliar atau 48 miliar lah sok etang di buminya di neraka nana ke sok anu nyarana HP tinggi tuh mirip kan sok mau 4,9 miliar Pak atau 49 miliar tah eta bisa biasa kan ya? Biasa. Ada brigade. Dilebat Pak. Ya sudah. Kayak kesehatan kan.
Ya mohon maaf hadirin yang dimuliakan Allah ya. Ini siapapun yang melihat tayangan ini mohon maaf. Karena kalau Apa kak? ya sudah. Kalau dilapat ya dulu tadi. Nah. Tunggu. Iya, sudah. Mana? Semua teraskan. Doakan kesadarannya, cing. Mudah-mudahan, cing sehat. Alhamdulillah. Kan itu. Tahya Allah. Nah mungkin hiji perkara gak udah. Ya. Ieu teh kamu nurunkeun tingkat takabur manusia. Alhamdulillah. Mudah-mudahan urang kalina cing sehat deui. Ibu Ramana cing kiat janten kiparat dosa-dosa. Tasirnya punya, Pak. Tok tasir sebelah deh. Ke mana namanya? Tuh. Oh, deh bisa deh. Iya. Ya, jadi ada orang yang dia itu kata ataupun ada orang yang masuk surga itu dengan ilmunya. Sanes kapungkur para sahabat tegaran ilmu, tapi Rasul ketika ditanya, ya Rasulullah, saha senang lebat ka surga ti payung ku ilmuna teh. Amr bin As wa Abu Hurairah. Ari Amr bin As mah tiap ditanya hiji masalah bisa ngajawab. Ari Abu Hurairah mah panggetona lamun geus diajak. Begitu. Sampai kata Rasulullah, Abu Hurairah ketika didoakan oleh Rasulullah, dia akan menjadi orang yang tidak pernah lupa ketika dia itu menuntut ilmu. Ya, jadi Abu Hurairah upami nuju diajar teh, can kantos aya hilang. Can kantos aya hilang. Tah eta bedana. Jadi Abu Hurairah mah teu pohoan, urang mah babari keun bae da urang. Ya. Ya. Ya secara rumah sakit. Ibu nacing tenang, Bu. Ibu nacing tenang. Ya saya. Di mana itu? Kirang saingan. Terus ya, terus. Mudah-mudahan tinggal katanganinya. Udah ngajarkan di sekedap deh. Oke, bios lah. Aya nu langkung ti kieu Bu, pangaosan nuju ke naos. Nu aya urut-urut kantos yang dugi ka urut. Liren sadayana pengajian. Lalu 4. Jamaah lalu 4. Da ieu ka urukan. Ieu mah alhamdulillah mudah-mudahannya. Ulah doakeun sadayana sakali deui nya. Cing aya takdir Allah numpang saena. Ibu-ibuna, Ibu Ramana enggal mudah-mudahan. Tah sakali deui uang sule ka dieu sok. Cing Bu sakieu banyak
Nah sababna aya jami obat ka surga ku ilmu. Paman aroda dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aroda akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aroda bihima fa alaihi bil ilmi. Sing saha jalma nu hayang dunya tangan ilmuna, sing saha jalma nu hayang akhirat tangan ilmuna, sing saha nu hoyong kaing duanana. So kudu aya sumanget nyara ilmu sakitu. Atuh papeurireun urang teh teu boga naon atuh ilmu sakitu atuh. Tapi cek Nabi kada tong aneh aya jalma lebet ka neraka ge ku ilmuna. Ka surga ku ilmuna, bisa ka neraka bisa ku ilmuna. Kenapa? Dengan ilmu yang dia pelajari, bukan untuk membuat orang itu lebih masuk ataupun masukkan ke surga, malah ngajak ku ilmuna teh keur nyelakakeun jelema. Jadi jebret we, jelema mah pinter Pak, ngan ternyata dia menjadi ahlina. Mata dina hadis aya punya panggilan asup ka neraka saha? Al-alim, orang yang berilmu, tapi dia ternyata mencelakakan dengan ilmu. Mudah-mudahan Bapak Ibunya, mudah-mudahan semangat nyara ilmu ieu yang ngahampangkeun urang di akhiratnya. Insyaallah. Di udang ngaji teh ka ditu ka dieu. Oh, kan ada teu kudu sakola ilmu. Teu kudu sakola Pak. Nu penting mah nyara ilmu we. Keur naon sakola ge antara diajar. Dan yang penting mah diajar, lain sekolah. Aya budak sekolah tapi tara diajar, aya budak tara sekolah tapi diajar. Tahu nu pokok. Da urang digertes sekolah ieu teh Pak. Mata kariung di dieu teh sekolah ieu teh. Nya. Tapi alhamdulillah kita sedang menuntut ilmu. Mata saudara Rasul tinggal Amr bin As, setiap ada masalah dia akan jawab dengan ilmunya. Tapi kalau Anda ingin mengetahui arsip ilmu Nabi, aya dari Abu Hurairah, diarsipkeun dina otakna ku Allah. Nah haja da ku Nabi didoakeun nepikeun ka Abu Hurairah mah ilmu naon wae tos siap arsipna aya. Alhamdulillahnya aya contoh. Mudah-mudahan urang teh Pak, Bu, pangkeureun Amr bin As sareng Abu Hurairah. Mun tadi teh 70.000 untuk kanjeunana. Ibu tinggal itu ku Abu Hurairah tuh di panuntutnya. Gitu. Yang kedua, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yadkhulul jannah, dia akan masuk surga bi ahlihi, karena dia itu mengurus keluarganya. Kada Pak ngurus keluarga teh tapi surga. Bukan yang ngurus keluarga tapi surga. Ya Rasulullah, wa man huwa, katanya, siapa orang itu yang akan menjadi contoh bagi kami, katanya, untuk masuk surga, untuk karena dia mengurus keluarganya. Kata Rasulullah, wa Umar wa Ali bin Abi Thalib. Tinggali sana Umar bin Ali bin Abi Thalib. Namun margina Bu, Umar adalah seorang sosok manusia yang dia hebat mengurus istri dan anaknya, termasuk Ali bin Abi Thalib yang sangat perhatian terhadap istrinya. Nah hebat. Mudah-mudahan Bu Umar, nah aya hiji kisah, aya jami ngahaja rek curhat ka Umar, rek nerangga rek naon, rek ngadugikeun yen bojona teh cenah ieu teh ya Allah, budak bojo abdi teh Umar cenah ieu teh kieu piomongeun cenah. Nembe ge bade kalebet bumi Umar, kadang istri Umar keur ngajorok ka Umar bin Khattab. Namun anu gami ieu teh gini, jami anu bade curhat ka Umar, rek nerangkeun sapa majikanana cenah piomongeun wae. Mohon cenah peongeun wae. Namanya ge bade sumping dilebet di luar bumi Umar, geus ngajorok bojo Umar. Ya. Jadi dia dengan suara yang keras, cek dia jami teh, cenah tadi narek curhat bojo arbet teh bojo Umar ge kieu cenah. Momen Pak, da teu saaba, da bojo Umar kan obat teu bisa dayana. Tapi Umar mendidik hebat. Dan ternyata Umar diam ketika istrinya itu dia itu ngajirewet ka Umar bin Khattab. Kadang aku ieu jami teh balik deui rek curhat teh jadi abi teh curhat keluarga Umar wes lagi gitu. Akhirnya Umar tahu dia itu ngaleos, kemudian kata Umar kadieu sih ya apa ngaleos bahasa Indonesia ya Umar tahu dia ngaleos, akhirnya dipanggil kadieu cenah kadieu arek naon cenah kan. Ya Umar, katanya, tadinya aku mau curhat kepadamu, katanya, tadinya aku mau menyampaikan masalah istriku kepadamu, tapi aku di luar mendengar istrimu menjerewet. Mana ngajarok teh. Tapi teh cenah jadi leungit cenah rek curhat teh cenah. Sabab naon? Cenah kumaha cenah boro-boro na abdi cenah Umar teh kieu. Tapi Umar kemudian dia mengatakan, "Keheula atuh."
Kenapa aku diam ketika istriku berteriak? Karena aku memahami istriku tadi capek. Dia sudah memasak, dia sudah mencuci, dia sudah menyetrika bajuku, dia sudah menyulam bajuku, dan dia sudah mempersiapkan untuk mengurus anak-anakku. Maka aku diam tidak melawan karena aku tahu mungkin istriku sedang meluapkan kelelahannya. Tidinya, cici, Umar, nanti sabar, bodoh aja jarewetan, cari kue Umar. Nah, Umar tengirinya mah, tengirinya jarewet kentai capek. Ya Allah, mohon Pak. Tuh, kenapa bapak-bapak dengikeun sebentar. Nah, dengikeun kada dengikeun ini. Mata maralong. Ya. Pan urang pun jeung ngajerewet, salaki samahan ngajerewet. Tah bisi kurang keneh frekuensina ditaikeun. Ya. Dan yang paling hebat ketika Umar berada pada istrinya yang kedua, beliau tidak pernah menyuapi atau beliau tidak pernah makan, kecuali dia harus lihat dulu istrinya, dia itu makan lebih dulu. Umar membuatkan kayak itu. Jadi ninggal bojona can ngabuat, can makan ngabuat. Nah katepi ulang Pak. Ngantosan kieu we, bojona tos bet, akarak demi Umar. Umar menunggu makanan sebelum istrinya dia itu bersama istrinya dia menyuapi dirinya dulu. Putar Pak, usin mulai ngecat kamar gitu. Ya jujur, dah tuangnya di luar, jadi itu apa sih? Kalau gue joker tangguh, bantuannya di luar. Siapa pengurangan para mulut dengan nau hiji gitu. Aku kalau papa, cinga tuh sok dangguan dulu. Kade Pak urang sabar ninggal bojo tuang ulah teh di kantosan eta teh kade jadi pahala. Setiap suapan yang kita lihat dari istrimu akan membuat rezeki dan pahala bagi kita. Ya Allah. Pak. Nuju eta di dangukeun. Kalem atuh Ibu, kepa urang engke gede urang pencet sakalian. Marukana ieu teh keur ngadedetkeun bapak-bapak, ke urang dedetkeun sarua. Ya. Dan Umar bin Khattab beliau selalu dia akan melihat apa yang dipakai oleh istrinya, beliau perhatikan, takutnya nanti pakaian yang dipakai istrinya ada terbuka auratnya. Umar kieu we ningali bojona di baju teh dugi ka tamat. Naon sababna? Sieun engke di baju tapi katingali auratna engke kaula anu bakal ditanya ku Allah. Dugikeun ka kitu, mata ka surga kusabab ngurus keluarga. Oh, aku Umar bojona di baju. Begitu katingal kan eta aya kaluar katingali ku batu bisi kaula engke di akhirat sudah disiksa ku Allah. Tuh. Urang pernah hajar gitu. Nya. Sok. Baik katingali geus neukkeun bae. Ngarah katingali salaki bapak geus katingali. Ju bisi ajeung-ajeungan. Tah Umar menunggu istrinya atau menunggu istrinya makan terlebih dahulu dan memakai pakaian. Kan pada nuju diajarnya, kan can nepi kan bae dan nuju diajar. Kalau Ali mah kumaha? Pami Ali mau ketika Siti Fatimah sakit, beliau bertanya, "Ya Fatimah, ingin apa engkau?" Sok hoyong naon? Ditawisan ku Ali. Ieu mah geuning atuh sing ngaring kuku hae atuh. Di batur malesep cenah tuh senam oyak kieu teh. Ya punya ulah panas nih singkapkeun cenah teh. Ya. Akhirnya kata Siti Fatimah, "Ya Ali, aku ingin delima," katanya. Geus lila teu dahar delima. Ya. Teu tos lami teu tuang delima. Dan Ali akhirnya apa? Anjeunna ngaleos keluar namun artos ka sahabat. Kaula cenah. Itu pun bojo oyong delima. Tapi tidak doa harus pada namun sana sakedap we sana namun sana sadirham itu pun bojo hoyong delima ya pati belinya surga duga kieu ya akhirnya dikasih pinjaman dan dia kemudian meser delima hiji di tengah jalan aya aki-aki keur ceuri aki-aki keur ceuri akhirnya aki-aki teh ceuri teh ditaros ku Ali bin Abi Thalib bahasna aya naon ceuri. Saya dari pagi belum makan katanya.
dan perutku kosong dan lapar katanya. Tapi aku menginginkan delima masuk ke dalam tubuhku. Alah, siapa yang ngali hiji? Ngali hiji? Lamun dibikin kasih aki iya senang atuh kumaha Fatimah ge hoyong. Iya teh, lamun dibikin iya lamun dikepasieun ka Fatimah iya karunya iya sarua keur kalaparan. Akhirnya Ali bin Abi Thalib dengan kecerdasannya dia memakan, lalu dia potong delima itu, diberikan setengahnya kepada si kakek-kakek itu dan anu satengahna dicanak ke Siti Fatimah. Begitu buka panto di payunan ku Siti Fatimah. Tadi nama menuju ngaribuk Siti Fatimah. Katinggal salakina neangan keur manehna jol jajak. Udah besok itu Pak lamun bojo urang kali sok dah. Hoyong emas. Ya, jual langsung. Nya urang meuli ayeuna. Nah, jangan tadi panas tiris jual langsung, Bu. Jual turun udah. Nah, gitu. Akhirnya apa? Lalu kata Ali bin Abi Thalib, aku tidak bisa memberikan yang sempurna. Delima ini setengahnya. Karena tadi aku menemukan orang yang dia kelaparan dan butuh delima, maka aku bawa setengahnya. Kemudian kata Siti Fatimah, aku sudah sehat dan aku sudah tidak sakit lagi setelah aku tahu engkau memberikan bagi orang yang membutuhkan. Ini bahagia. Surga banyak pun dan nyewayana. Alhamdulillah. Kadek bisi urang tuang raos tinggal bisi bojo di bumi itu bisa dahar jeung nanaon. Dong begitu tuang raos teh urang beki ingat ke baju beki ngeduk ya gerpun bojo jadi kayak gitu sanes teh kenging Pak sok wayahna sugan we atuh urang ge bunya ngurus ibu ge sami kacaro ge sami keur ngora galon teh di kieu tah ku sorangan ayeuna mah nyanak cai ge ngaderek deui bantuan ku ibu kadia bapak ku ibu sia cai tadi so gitu kan ya Allah eta dugikeun ka Ciramai carogena nuhun cenanya heses narek kieu teh Pak tah ieu hoyong ka surga ku ngurus keluarga sok sakitu cing saroleh cing nyarah nya nya ka bojo Pak ngaraung ieu bapak-bapak pada ngaharulang kieu gitu lah apa mohon nya ka bojo tong waka dijauh ku ibu-ibu atuh ibunya kacaroge tuh tarik gitu Pak. Tak sudah dingin. Saya menyebut bukan untuk di ngomong tapi lain kedah ditutupan kebutuhan anak hatena jaga bisi pinarakan tanu ya gitu teu dijaraga nya jelebet makanya sekarang ada anjuran kalau Anda jadi pejabat entong katinggalih gaya hidup teh tong luhur teuing cenah jadi we tinggal maksakeun anu eueuh kudu aya mending keneh jadi pejabat tapi nggak penting mimpi di undang-undang KPK atau mending jadi rakyat tapi nggak penting mimpi di undang bidadari so bapak mending mana nu ieu mah gegebegan we nggak penting teh dan undang-undang mimpi na eta nu ieu mah sarenge atuh dari undang bidadari nggak penting ya mata tuh tarik teh ibu bisi ngajalan pelut Pak tas soelanya pasnya tinggal batur sana tinggal geus ganti deui mobil lain urang kieu keneh capek atuh bisi salah kitu mampu terus penting mah tepi ka dieu bapak ge entong kaolok ku pamajikan nya atuh cenah urang neangan heula di mana we Pak pokona ganti pokona wah daripada ganti mobil mending ganti pamajikan nya sakitu ari teu mampu mah nya keneh kitu we tah Budak mengadoa ke Allah. Leres Bu, hoyong nuju teh damang di pamasyarkeun delima. Ya. Bunda, pingin apa? Peperieun keur sehat tara ditawaran atuh keur gering-gering nawaran atuh Pak. Hoyong naon sok nyarios. Hoyong sok kaki. Salaki nu teh jauh ka sumur. Papa nah jadi kadinya.
depan mama yang kosok kaki. Akhirnya sukuna di kumah. Sukuna di kumah, carina dipakai ngesop. Ya sok kaki, kaki naon pakai di bapak lain sok kaki iya sih. Nah ibu, ini maknya, ini alhamdulillah ya, kan ibu alhamdulillah ngerasa rehat, ngerasa rehat. Insya Allah nanti ya, saya sudah umumkan kemarin nanti ada acara khusus di salah satu televisi di Jawa Barat di Bandung TV setiap hari Jumat jam 7 pagi sampai jam 8 ada konsultasi keluarga. Ya, dan insya Allah ini akan tayang bulan November. Dan majelis taklim ini kalau ada mau daftar silahkan. Nyari majelis taklim mana itu daftar nanti tayang di televisi live, tidak rekaban, itu langsung live. Ya, Ustaz Abdi majelis taklim An-Nisa ke 20 Jami, kayak ngiring sok ngiring aus. Bapak-bapak ngiring mana sok kenana. Yuk udah ngariung. Ya. Setiap hari Jumat pagi jam 7 itu akan tayang di salah satu stasiun televisi di Bandung. Ya, kededayana mah. Ini aja aki-aki. Nah, utara ajar peng HP. Karena saya banyak yang meminta, Ustaz Abdi mataranya peng HP. Kayak ngalajo dinanya aya ke dina kitu. Bulan November insyaallah. Bab keluarga, bab murang kali, nya, bab usaha, urang ngobrol we gitu. Hiji deui, dua deui. Wa bimalihi aya jami lebat ka surga ku hartana. Bulubus ka surga ku hartana. Ya Rasulullah, siapa dia? Abu Bakrin wa Abdurrahman bin Auf. Abu Bakar jeung Abdurrahman bin Auf lebat ka surga ku hartana. Dugikeun ka Abu Bakar mah sae Pak hartana teh bade ngantunkeun Abu Bakar mah acukna tinggal hiji jubah eta ge ngesrek ti ditu ti dieu. Kaput di dia, perewek di dia, kaput di dia, perewek di dia. Akhirnya ngangge kawat ku Abu Bakar. Sumping malaikat ka Rasulullah. Saur Allah, eta Abu Bakar teu isin ngangge acuk tina kawat. Di kawatan kitu, saur Abu Bakar dugikeun ka Allah. Kaula mah teu isin da beak harta kaula mah keur ngajalankeun syariat ti Allah jeung Rasul. Saya langsung saur Allah, salam ka Abu Bakar. Surga terus disiapkeun ka anjeunna. Sabab hartana beak keur dina jalan Allah. Aya jami gini banyak lamun ke acara anu lain ke acara Allah meni babari gogolo sore ke acara di jalan Allah meni hese aya nu kitu. Da urang mah ulah kos Abu Bakar saya da mau kaos Abu Bakar pas saya pacut atuh urang Abu Bakar dikeun ka kitu. Yang kedua Abdurrahman bin Auf. Kenapa? Karena beliau pun adalah orang tetapi kata Rasulullah cuman beda Abdurrahman bin Auf mah anjeunna lebet ka surga na ngorona. Abdurrahman bin ngorona Pak. Abu Bakar mah henteu, ada Abdurrahman bin Auf ngorona. Ya Rasulullah, nah da Abdurrahman bin Auf mah bade ngantunkeun nana ge hartana loba keneh, mata ka surgana ge ngorona. Eta teh. Jadi nu beunghar loba sodako tapi ngorona keneh, naon margina? Darek pupus loba keneh hartana sakitu. Kabayang nu tara sodako, Pak? Nu tara sodako begitu mau loba keneh hartana teu kapayang di ditu. Abdurrahman bin Auf ngorona sakitu atuh. Kayak kitu kalau koronana. Ya Allah. Ada berat imanya. Ada berat. Mata kusa didoakeun sok cing baleungan tapi cing barokah sakitu. Cing barokah. Abdurrahman bin Auf we buburiaran bu arposna tapi angel we ka surga ngorona ceuk nabi. Mudah-mudahan ya, ninggal kenceleng tong gegebegan ki. Agara rebeg ningali kenceleng teh. Siga nu sieun. Alah sia kenceleng ngaliwat. Yang dikersakeun kenceleng mah apaleun anu moal merek sok ngahuleung hareupeunana. Nah, tuh Pak. Saur Ustaz mah kieu we. Bagi harta urang hiji keur Allah, dua keur urang, anu katilu keur aya batur anu butuh tina harta urang. Sakitu. Nya, untung saya keur nyalira. Tinggal Abdurrahman bin Auf gitu. Terakhir. Wa bi ibadatihi aya jami asup ka surga tina atau tina amal-amal sunatna, tina ibadah sunatnya. Sahaya Rasulullah Bilal wa Abu Darda. Bilal jeung Abu Darda. Bilal pan soranna gitu ka kuping di surga.
sholat senana kudu ditarus ku Rasul ya Bilal boga amanon anjeun sholat senal anjeun cenah eta geus kakuping di surga. Dia mengatakan saya selalu tidak meninggalkan sholat sunnah. Teu kitu nya. Abu Darda mah tos teu kabayang deui ibu naon barkina. Abu Darda mah kantos dugikeun ka bojona curhat ka Nabi sabab Abu Darda mah tekun ibadah we dugikeun ka bojona can kantos dicabak-cabak acan. Hanya aya di dinya. Nah, dina salat dina ibadahna ngan kana bojona benten. Ku Rasul diterangkeun bojona Abu Darda mah dugikeun ka laporan curhat cenah. Pun lanceuk teh cenah ahli ibadah ya Rasulullah. Ngan abdi moal wengi kada dicabak. Aya nu dicabakan wae. Nah ibadah. Iya mah harapan ibadah dugikeun ka dia tidak pernah tidur dengan aku karena aku melihat selalu dia sedang menghadap kepada Allah. Cek Nabi ka surga ku ibadahna ngan mungkin dia akan ke surga beda dengan yang tadi Umar dengan Ali. Bilal tuturkeun Bu atuh urang teh tinu opat nu tadi teh meunah atuh nu mana kan wios bisi Pak punten bisi ku ilmu urang teu dugi ku harta teu dugi ku keluarga teu dugi loba kakurangan atuh ku salat sunat nya kudu sararuna sampai terakhir Rasul wa bikulli amalin yardo alaihi yadkhulul jannah engke aya jalmi amalna mah teu apaleun nang Allah ridho yo rabbi ayyushay'in hada ya Allah ari abdi ieu ka surga kunaon cenah cek Rasul teh tuh cenah budak anjeun sok ngadoakeun da anjeunna bageun ka budak jadi soleh budak anjeun ngadoakeun dugikeun ka anjeun labut ka surga anjeunna teu apaleun amal naon hari teh budakna ngadoakeun ka surga. Alhamdulillah ya. Ibu bapak mudah-mudahannya urang doakeun sadayana urang lebet ka surga tinu amal dipikaridho ku Allah. Urang kempal sadayana lain di dieu hungkul engke urang sadayana tepang di mana we. Matak tong bosen ngaji mah. Da aya wae ilmu. Dina Quran teh 6.660 ayat. Maknya Pak ku umur urang moal tamat sok kena. Makanya Allah mengatakan dalam Al-Quran wa tilkal jannah allati uristumuha bima kuntum ta'malun. Mudah-mudahan insyaallah ibu bapak sakitu anu teh sakapihatur mangga sok tinggal ibu peseran tuh ari cala bapak sok tinggal tukang naon mun tiasa mamulih ti dieu teh sareet ngarah barungah ngadoakeun urang sadayana keun bae teu butuh ge geuling minimal bikin kanu peryogian Ustaz abdi mah cenah da kamari tos meser cenah ieu mah keun wios bisi aya batur nu peryogi insyaallah mudah-mudahan ketepang di sanes waktos di tempat anu sami di tempat anu sanes. Terima kasih semuanya mudah-mudahan PRC Persis semuanya insyaallah akan maju dimanapun. Ada door prize bagi ibu-ibu bapak-bapak yang hadir ini terakhir dari saya ya karena saya tadi diminta Ustaz wayahna aya 2 3 ya, siapa yang terjauh dari sini? Yang ada yang dari Pangalengan, Cibede, dan tidak? Pak Haji di mana? Oh, nuhun di Cipara itu. Nyawios lah, udah jauhan sakedik. Sok, mangga. Ibu, cung, anu hoyong door press. Sok, ibu kadir. Mun itu ibu. Sok, atuh. Ini itu ibu. Nyawios sok kadir duanan. Ibu hoyong door press. Mohon atau sesak itu pasifin tak Pak Haji nya alhamdulillah oh iya nu haroyong atau seberes nya sok atau sekap tak sok maju ka ditu atuh oh tos oh bujung Malaka tebih saket Malaysia mau ditaruh ka hawatos atuh hawatos tos sakitu punya kian dacan kenging insyaallah kasih payun aya di door press. Bapak ibu wilujeng sehat sadayana mudah-mudahan ku Allah dipasihan pangnantayungan pulih di sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.